hibah urang, tujuan urang, kahayang urang, maksud urang anu menggebu ieu teu beda jeung kuda sander. Sok geura la takhriku aswarul aqdar, moal bisa ngabedah kana tabir-tabir kodrat iradat Allah, papasen Allah. Sok urang kahayang kawin jeung si eta, cak kudrat Allah ditakdirkeun moal jadi pamajikan urang, pasti moal bae. Sejuta kali kahayang kawin jeung eta, eueuh qadar Allah ti dituna tetep bae, mun itu teu paeh urang nu paeh. Atawa direbut batur kana teu jadi bae geus terjadi. Sadiakeun modal dek dagang urang ka ditu. Hibah urang hayang dagang, sanes dagang hayang kitu untung, tapi dina qadarna bakal rugi bejejes. Sajuta kali modal ratusan puluhan miliaran juta, eueuh qadar bakal untung mah rugi bae. Ji sawabikul himam la takhriku, moal bisa tah eta teh dibuktikeun ku perasaan nu mantak ngaji hikam mah kudu dibalikeun macana cak guru teu kaharti guru bebeja maca hikam mah mun can dibalikeun can bisa, lamun masih keneh kos kieu keneh bae lah tah mah bebah lalagan maca hikam mah kudu dibalikeun sugan teh mah dibalikeun macana dibalikeun perasaan. Lamun urang can tibalik perasaan lain wali ragap we diri urang mah kieu aya Allah aya naon dalilna aya dada melanana syariat keneh kudu kumaha tuh aya aing ye aing aya ye ku ari ye tina eueuh kana aya tah eta teh dalil ayana Allah ulah Allah aya dalilna aya aing atuh leutik amat ayana Allah didalilan ku urang pan ai dalil mah tunjang ai tunjang mah tuh kudu teger. Ari iya Allah nu maha sagala-gala didalilan ku urang. Tibalik tuh, geus mulai jih heueuh oge nya. Ngan sia ulah waka kadinya heulanan ieu mah keur carita. Ieu mah keur carita, ieu mah keur dongeng. Sia mah sia bae heulanan. Ente bae heulanan mun ngaji tauhid da wujud artina aya. Nya, aya Allah dada melana aya. Allah aya, dalilah aya dada melanana. Dada melan teh jadi dalil Allah, sedangkan cak ilmu mantek dalil teh hujah teh tunjang. Allah teh maha sagala-galana ditunjang kudu eueuh teu kaharti cek saatoy lah. Manya aing mah tunjangna lemah amat. Kudu kumaha tuh urang aya ti eueuh ka aya. Tai didalilan ku ayana Allah tibalik tamun hikam geus maca hikam tibalik meunang ngaijazahkeun ka batur. Heulanan. Jadi lamun can tibalik can bisa. Nah iya urang ditungtun ku guru iya kabairna tinggalkan iya sogoirna tinggalkan warokna tarik pasrahna ka Gusti Allah. Lamun urang geus pasrah jasa engke ge bakalna urang kos lalayangan moal layangan dibetot turun sanggeus dibetot turun dat naon garang-garangna digitukeun da diulur tuh ai osok masih ngadulang layangan penyaho dasar tukang ngadulang layangan kabeh beureuh ulur tarik kemat cet kemat kakalerkeun nyet urang kos lang layangan dioper-oper kunu mentangna urang ge awak teh kos lang layangan bae dipentang ku Gusti Allah lempang sia diuk sia kicep sia dengekeun ku sia sok sia geus ta eta teh hese hayang datang ka perasaan bahwa urang teh ya aya dina tungtung curug Allah cek ngomong sompral nama tak ndek datang kadinya mun geus datang kadinya wali ngaranna maka baca hikamna dibalikeun sawabikul himam la takhriku aswarul aqdar kahayang urang teh moal bisa ngabedah kana qadar Allah atuh ai kos kitu mah urang tuturkeun atuh qadar Allah da kahayang tinggal kahayang ai cak qadar mah henteu bae urang henteu ai cak qadar heueuh bae urang nuturkeun qadar yuk atuh eta nu bagus mah cara nuturkeun qadar ieu lah kudu boga guru. Nah iya nu hese ge dengan guruna eueuh cenah meureun atuh aya satungtung dunia aya can kiamat guru torekat aya coba cenah pangneangankeun atuh guru torekatna guru torekat mah kadang-kadang babarengan jeung urang kadang-kadang ngobrol jeung urang kok atuh teu nembongkeun jeung teu mere atuh pun siana can siap encan siap kacangna geus aya jagongna geus aya dek dipelakeun ari encan digaru-garu acan mah endeu kumaha melakna kacangna geus aya parena geus aya sawahna can dipacul-pacul acan mah atuh deuk kumaha ditandurkeunana
geus dideuleuheula kesiapan tanahna ieu nak dipelakan pare lamun geus diwaluku geus digaru geus siap kakarak ditembongkeun ieu bibitna kieu cara melakna ieu deuk melak kacang mana tanahna tah ieu zikirna geus aya nu deuk mere zikirna geus aya lahanna nu can aya dibalikeun ke bakal dibalik sorangan urang sababikul himam la takhriku aswarul aqdar da kabeh ge ku qadar Allah atuh urang teh moal bisa nabrak kana qadar Allah kahayang tinggal kahayang ai bertentangan jeung qadar Allah nu menang kajen kuku mah ge urang hayang kawin jeung itu cak qadar Allah henteu bae urang embung kawin jeung itu cak qadar Allah kawin mah kawin bae urang teh hayang sugih cak qadar Allah susah bae urang hayang susah cak qadar Allah sugih bae ai kitu mah atuh maningan ge urang pasrah kana qadar eta lah nu dimaksud ku wali eta lah nu dimaksud ku hikam ngan deuk pasrah kana qadar Allah na kudu aya nu nungtun nah ieu lah metodena nah ieu kakarak secara global hungkul jaheu nya kos kitu tinggal pasrah ka qadar geus lamun urang pasrah ka qadar mah nikmat bae nikmat ngeunaheun moal aya ngarasula ka Gusti Allah ngeunaheun jasa tiis kana hate urang kuari hirup datang ka dieu naon gitu ngaran urang sadar ieu nang papasena Allah datang ka dieu teh geus beres tinggal urang kuari menuju ka hareup nu enggeus ka tukang teh dosa malulu berarti lantaran urang teh ieu ku sakieu ku salat 5 waktu jeung naon gitu ngaranna rawatibna jeung wiridanana engke di mana urang diangkat dari pangkat solihin eta salat urang teh asa dosa eta urang salat urang eta asa dosa diangkat jadi wali di pangkat solihin teh urang asa dosa urang teh nobatan kerja di solihin ge ieu teh teu kaburu bae henteu kaburu teh lain teu kaburu teh anggeus-anggeus ditobatan bae urang teh eta kos kitu jadi lain nobatan itu lain nobatan kabair sawae nobatan urang di pangkat solihin ge ieu teh teu anggeus-anggeus istighfar deui tah jadi kuari mah hayang tunduk kana qadar Allah nah ieu bakal timbul khawarik tidinya timbul sorangan wa kaunul ahwal mawahib yakni ba'da taharruk bijalbiha ka taharrukil awaib wa huduri hal ki zikri hadir jeung riungan zikir lain riungan zikir cara urang lain khusus ahli-ahli beat ahli-ahli beat eta babarengan mungkin unggal poe mungkin saminggu sakali mungkin sabulan sakali aya perkumpulan disebut halqah riungan zikir itu bebas khusus bae jang ningkatkeun jeung guruna engke guruna mere cara la ilaha illallah ke kanyahoan salah ye salah ta zikirna salah gidegna make gideg heula make napas heula ke geus beres naek geus beres naek engke kanyahoan nu salah ke kanyahoan nu bener engke geus jadi nama teu kudu budak gideg geus jadi nama jang geus perasaan urang teh aya di lautan ilmu Allah urang aya perasaan aya di lautan basar Allah urang teh aya di lautan sama Allah hasil tapak urang teh geus tikelekep dina ilmu Allah geus bae urang keur kuku bage babarengan jeung Allah bae di masjid asa jeung Allah di majlis asa jeung Allah di mushola asa jeung Allah atuh di kota asa jeung Allah di leuweung asa jeung Allah nu matak nya mah teu kahalangan ku rame teu kahalangan ku nanaon sanajan di nu rame Allah bae hate teh nu rame-rame teu kadeuleu ku nyana sanajan kadeuleu eta teh dianggap punyana hiji we Allah bae bari batin urang kosong nanaon hanya ngadengekeun we ti guru sehingga urang bisa meraktekeun naon hasil ti guru kosongkeun minal alaik tina alaqo tina dunia tina makhluk tina nafsu tina setan urang ngomong kitu ku hese amat ku cara metode nu tadi bakal eueuh sorangan urang kuari kita ulah resep karena dunia moal bisa kajen kukumaha ge dipaksakeun ge moal bisa lantaran urangna encan berangkat ketika urang geus berangkat nah kun ninggalkeun ieu resep dunia eueuh sorangan komo lamun urang geus dibere ku Gusti Allah kaladzatan zauk ngeunah horenganan zikir teh ngeunah horenganan salat teh geus pohoan bae kana dunia dibere ngeunaheun salat teh Allahu akbar hese nyaritakeunana ngeunah eta lantaran naon ka sisi ka gigir ka luhur ka hareup Allah sedengkeun urang teh nang nyieun Allah urang bebarengan jeung nu nyieun engke bakal balik ku ka Allah bakal ditanya ku Gusti Allah urangna kuari geus deukeut jeung Allah nikmat amat naon hartina jahe naonan
naon hartina gadis Lampung nanaonan nu aya mah ribut malulu naon hartina baby band naon hartina pabrik dibandingkan pancak Gusti Allah sia jeung boga sia panu aing sia jeung nu milik ku sia panu aing ai siana kuari jeung geus deukeut jeung aing teu nganggap urang kana naon nu aya ya Allah karim wa adna nasib at-tasdiq wa taslim panghandapna bagian kewalian ngabenerkeun ka perjalanan wali jeung kawalina oge pasrah terhadap wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammadiyah mah mun nyaritakeun wali ngajebian ka urang giliran bae kadesek-desek aya cek dina wali ja aya dina Al-Qur'an lagi. Coba pangnyontoan ke itu Pak Amin Rais. Jadi Amin Rais teh wali. Jadi teu nyahoun ka ukuran-ukuran wali-wali Allah. Hese jeung Muhammadiyah. Rada babarian keneh jeung kitu bangsa Syiah. Nya nama ka wali tu pohar. Di sisi eta, di sisi lain berat di Syiah. Jadi orang teh ayeuna menyikapi golongan-golongan Islam nuku Kangjeng Nabi dicaritakeun bakal sataftariku ummati bakal peberencai umat kaula masing-masing ke datang ke 73 golongan kabeh ngajatakeun ahli sunnah wal jamaah nu aslina nu mana atuh ya Rasulullah nu asli mah nu ma ana aleh nu akur jeung kula bae diakurkan ke orang mantap maka silsilah besi teu akur jeung perjalanan silsilah nage engke dimusyawarahkeun besi aya silsilah gadungan besi ngaku atawa ngadenge doang nah ieu ke bakal kanyahoan tina hasil daripada pagaweanana hasilna norekat ternyata horenganan haju kebeli mercy norekat sih jadi kos gitu hasil norekat teh haju nyandung opat mantep jadi hasil norekat teh ieu teh mengarah kana duniawi salah mentak ari ilmu nama di deuleu ilmu ti Tasikmalaya Bahanom akur ilmu ti Banten akur di Jawa Timur akur nutu akur teh cara meratekeunana ti mimiti cara merekna anu sambarangan mentak begitu norekat teh jadi teu wauh jeung dulur barang norekat teu wauh jeung jelema barang norekat teh ego leuwih tinggi oh berarti ti mana ngamimitian ieu norekat justru norekat mah ulah kajahoan ku batur hatta pamajikan ge ulah nyaho urang norekat teu nyahoeun pamajikan urang teh kana pagawean ibadah urang cukup ibadahna ka Gusti Allah nu nganyahokeun Allah titik geus bae sakitu geus di mata pamajikan urang bangun biasa bae gitu buset wayah noel wayah ngagelang teh giliran nu kos kitu na mantep tah giliran anu urang pamajikan geus sare anak geus sare leket teh urang ulah gandeng-gandeng ulah kanyahoan urang ibadah sorangan mun sakamar teh mah jeung pamajikan nyahoan urang hee ulah geuna kanyahoan ieu mah bebe aja ka pamajikan neng kakak norekat neng entak sing hade nya nengnya kakak ieu ulah diganggu emang sanu ngaganggu ieu mah ulah ngaganggu ka kakak paling kakak nu ngaganggu ka neng ieu norekat teh kos kitu ya Allah ya Rabb jadi diumumkeun aju nyanana mere selembaran saha nu neuk ijazah tarekat kos surat undang bae disebar-sebar ieu mah ilmu ruhani geus teu kudu make tulisan-tulisan ijazah tarekat mah urusanna ruhani dari hati ke hati kitu atuh jadi engkena teh
sejuk nikmat titah bener tanpa peduli ke makhluk jeung ka dunia ka Allah bae ngan moal bisa mun teu cara bersyariat lah pakai kurang syariatna dieusian ku thariqah menuju hakikat geus ninahin kapanggih jeung budak akur kapanggih jeung nini-nini akur jeung aki-aki akur jeung nu sugih akur jeung nu susah akur jeung rangda akur eta mah akur bae bangunna jeung rangda mah tah terus jadi urang teh biasa bae mun bisa mun teu bisa ngasingkeun diri asa teu bisa hate teh ngolembar ku kitu mah mulai urang kholwah jadi kholwah teh kulantaran teu bisa hihijian jeung jelema satungtung bisa masalah mah enggak bae ternyata teu bisa hampir 90% ahli thariqah ngabejan moal bisa ngahiji jeung jelema urang pisah tina jelema oh kholwah tuh kholwah nah ieu perjalanan ibadah menuju ridho Allah ngan ieu perjalanan khusus saha jelema na ieu nu kuateun kos kieu teori mah asa hese tapi pan ieu mah urusana panggupai Gusti Allah ka dieu ya cak Gusti Allah batur mah teu bisaeun nya mah kok bisa batur mah teu kuateun kok nya mah kuat atuh panu Allah digulak-gilekeunna ku Allah batur mah sare nya mah kere ya tuh masalah batur mah dahar sapiring nya mah 2 piring khawarikul adat eta akur jeung kebobule eta dibedakeun urang ku Gusti Allah kumaha ngamimitianana ieu anu kamari dicaritakeun ku urang teh nomor kahiji mengenal heula saenggeusna mengenal kemudian urang teh nyicipan saenggeusna nyicipan karasa ngeunak surbi nginum lek mun cara nginum geus nginum kaseubehan sakar mabok geus sakar kakarak makom sohu ngaranna mun ibadah mun dina minuman kos kitu urang neuleuh heula minuman urang keur dahaga wih ieu minuman bangunna amis amat dideuleuh ku urang urang dahaga minumanana nya kadeuleuh amis nya tiis kadeuleuhna haju cuaca panas aduh Masya Allah ngeunah amat cobaan asaan urang seripit wih nya tiisnya amis teruskeun lak ululu turab hayang kene nginum deui hayang kene nginum deui bungkiang sakar ngaranna ngarasakeun seubeuna nginum makom ngaranna makom teh cager geus dahaga geus henteu tiis karasana ka awak eta carita minuman ku ari ibadah ka Gusti Allah dimimitian urang ku mengenal Allah heula ti wujud kidambako terus urang ditafakuran mengenal melalui tafakur pan urang teh mengenal Allah teh melalui syariat heula can kaharti cenah kiai mengenal Allah melalui syariat ngaji heula sanggeus ngaji cobaan ku ari ceng kulan sia geus ngaji geus nyaho kana haram jeung halal insyaallah syariat tah wow berarti sia ka Allah wow melalui syariat coba nek dicoba ku aing sia coba inon ya ih tambah bir sagan ayo coba inum geus ya imbung urang sia mantap mu haram wauheun ka Allah melalui syariat haram na minuman wow tak ka Allah melalui syariat ngaranna embung nya nama haram dibere ku urang awewe urang Lampung Putih waduh Masya Allah haju bubuka di hareupeunna iya susuna mari neungtreut ya gitu apa mereka deuleunya sep balan coba tah nyana geus ridoeun jasa kasih hayang nu mantak ridho lain hehe nyana teh ya irang da ditinggalkeun ku salakina geus 2 tahun jadi nyana hayang disodakohan duit teu butuh hayang sodako eta jadi ujang lamun daek nyarean nyana menang ganjaran lantaran sodako ih ke heula kalau sodako kiamat kabalinger ieu mah sodako kos ieu nyana geus hayangeun jasa ieu jadi geus acep teh sodako kadinya nyana mah duit teu butuh bogaeun mobil mah teu butuh bogaeun nyana mah
segala rupa teu butuh dahareun nya nama butuh ge eta imbung cek nyana kunaon emang itu haram zina mah wala taqrabuz zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila wauh ka Allah melalui syariat dur salat zuhur gegeraan bae nyana neangan samping sajadah dan dek mana sih ya salat emi dek naon tuh kadenge surah azan wauh berarti ka Allah syariat ketika dak si hayang motor hayang boga duit henteu ieu motor ieu teu boga duit kredit ku sia DP-na sabaraha 3 juta ngan bogana 1 juta geus bogana mah bayarkeun 2 juta dia sia nginjem ka aing blon teh coba jadi 2 kredit motor hiji kredit mayar hiji tah nu 2 juta na jadi 2 da sia geus teh teu naon teu pati wauh tah ka Allah tah dina bab kredit nya can wauheun ka Allah syariatna can anggeus moal jadi wali syariatna ge can anggeus teh can anggeus kulo kordin jaronapan pawaribat eta teh can kapake ku manehanana saya boga duit henteu aju deuk usaha teu boga duit daek sia nginjem daek diinjeman mah aya mah nu nginjeman ye di aing aya ceki Umar teh ngan kieu di mana-mana sia nginjem 1 juta ke di mana-mana sabulan kudu mayarna 1.100.000 daek sia kagak saha masalah can wauheun ka Allah can wauheun ka Allah can make kana kulo kodin jaronapan tah eta teh wau ka Allah melalui syariat dina ieu mah wau dina ieu henteu dina ieu wau dina ieu henteu eta kos kitu aclean kos kitu moal bisa jadi wali moal jadi solihin ge moal bisa kecuali diganti ngaran Muhammad Solihin teu bisa tah mulai kuari ngenal ka Gusti Allah sok aya jalur khusus dilatih lantaran Maradona ge hebat main bola na lantaran dilatih Mike Tyson teh hebat tinjuanana aya pelatihna teh dan lain-lain sebagainya urang ge ibadah make jalur khusus dilatih carana kumaha hudangna hudang silana leungeunna zikirna sanggeus teh mengenal wujud kidam bako tuh dicaritakeun makomna ieu nya aya 7 ieu makom teh pos ngaranna aya 9 gitu makom teh aya 9 sok mulayan jasa etik sebenarnya mah ulah aya di jero hate dunia ulah aya di jero hate makhluk ulah aya di jero hate nafsu ulah aya di jero hate setan jadi hiji be Allah tah deuk ngaleungitkeun eta perjalananna melalui suluk ngaranna tuh carana hiji zikir kadua tafakur nomor katilu hidmah zikir urang ka Gusti Allah kemudian tafakur ka Gusti Allah jadi nyaritakeun dina hate teh merenung kana keagungan ti mimiti keagungan makhluk-makhluk Allah menuju ka Allah bersilsilah urang teh jeung khidmat ka guru kumaha cak guru ulah-ulah keur bener keur salah lagi lakonan bae sebab ieu guru teh neuk ngaluluhkeun nafsu urang teu beunang ditentang guru tarekat mah kajen teuing salah tapi lamun urang teu norekat salah ulah tapi lamun urang norekat urangna norekat ka manehanana tah haju salah urang diinstruksikeun kudu terus bae kajen teuing salah sebab teu dimaksud etana nu dimaksud ieu nafsuna neuk dileungitkeun geus teh rahasia guru teh mah kos kitu mah teu meunang dituturkeun ku urang teu meunang dituturkeun nyana bae teh mah rahasia jeung guru batur nuturkeun ulah urang nuturkeun guru diajak ngariung wani keneh urang nuturkeun guru diajak salat wani keneh urang nuturkeun guru diajak zikir wani keneh urang nuturkeun guru diajak tahajud siap urang nuturkeun guru diajak puasa siap jasa balikan deui ku ari urang diajak ku guru dititah dahar bareng jeung nyana usah leuwih ti siap tah mah leuwih ti siap diajak zarah siap jasa siap tah mah kos kitu mah ku ari urang gitu nuturkeun guru dititah kitu sedekah siap keneh demi kaunggulan kitu pangkat siap keneh nah ku ari cak guru teh kieu tuturkeun aing ayo pas waktu salat waktu zuhur teh salat guru asar teh salat bingung murid je kumaha nya ieu nya guru geus teh salat ulah loba ngomong sia segala mikiran salat segala naon tuturkeun aing isi aing nuturkeun bener apa teu ulah loba ngomong sia bener tah henteu aing tuturkeun magrib ge teu salat asar ge teu urang nu biasa salat titah nuturkeun guru teu salat teu kuat urang
pipisahan bae can kuat urang jeung guru can kuat memang kos itu perjalanan kawalian mainnya can aya nu teu salat lain maksud teu salat datang ka mana ieu luluhna geus kos kitu bae teh urusan tarekat aneh bae geus aju dituturkeun ku batur atuh ulah tambah urusan nyana jeung guru hese atuh hese nu mantak saha nu bisa dia hese nuturkeun guru mah kos karan itu teh nu tak ulah nuturkeun lamun teu dititah eta mah kan dititah kuari nuturkeun bae cek guru lah nuturkeun aing mah sia bae henteu kula mah dek nuturkeun bae ulah siapa heula aing mah aing tah nu tadi mah dititah kudu nurut bae kuari mah teu dititah dek nuturkeun bae atuh ulah nalika naik ka gunung ulah sia mah nuturkeun bae nalika ngojai jakula teh bisa ieu nutur cek ulah bisa naik ka gunung bisa ka leuweung bisa ya ngojai bisa pelbah ka seuneu aya sia saya nuturkeun bae mah guruna ka seuneu tuturkeun aing tuturkeun geus sia titah ulah ge terus bae lah terus bae dia tuturkeun tutung tak eta teu meunang tah ketika ulah cak guru atuh ulah bae ketika nuturkeun kajenting salah teu dimaksud salahna guru teh dek ngopena nafsuna dek ngopena lelembutan-lelembutanana supaya urang bisa ngobrol jeung Gusti Allah urang mah pan ngobrol teh jeung nafsu pan aya ahli tarekat mah ngobrol jeung Gusti Allah per detik-detikna cek Gusti Allah lempang cek Gusti Allah salat takbir sing ada eta pikiran ulah ka ditu sia teh keur dibimbing ku aing cek Gusti Allah eueuh deui pembimbing nupang sagalana mah aing lurak-lirik sia mah keur dibimbing ku aing aya nu liwat ulah sok lelebujur nah sekarang ngagitekna di deuleu keur salat sih mah nilai ngagitek waduh cek pikiran orang kos inul bae batal sia geus datang ka inul lain usul ilallah usul ila inul dibimbing urang teh titah kos kitu tah moal bisa teh kos kitu mun teu zikir jeung tafakur jeung khidmat ka guru moal we kajen kumaha ge tah eta teh keur carita metode ari anu dicokot mah ku Gusti Allah langsung ditarik ku Gusti Allah nah murad ngaranna henteu ngaji deui henteu suluk deui ujug-ujug boga kaistimewaan kadeuleu ku urang hajunyanana ge ibadahna pahara jasa dimurad tah mah kos Ki Fudel bin Iyad atau dimurad ti leuleutikna keneh atau dimurad tah urusan Allah tah mah ku Allah nek dimurad kos nabi atau ti leuleutik keneh dibimbing masum ieu ge dek dimurad ku Gusti jadi aya nu dimurad aya murid melalui suluk ngaji heula sageus ngaji dinyayankeun diberes sinar ilahi ku Gusti Allah di hatena nah ieu lolobana mah kos kieu nu meunang ngaijazahkeun ka baturna murid nu murad mah teu bisa sebab teu bukan silsilah meunang ti sahanya praktekna ka murid kudu kieu teu bisaeun tah mah ngaranna laduni langsung ti Gusti Allah nu bisa ngaijazahkeun mah nu puguh belajarna alif ba ta sa jim kakarak ulah kitu kieu ulah kitu kieu engke geus berangkat mah masing-masing atuh mangga bae mantak aya murid ngelekeun guru dina toriko ge sarua aya muridna mah ieu teh ngan sakadar sakitu pangkatna misalna ngan pangkat walina wali teh ngan sakadar walina kitu nujabah ai ieu mah pangkatna kok jadi muhtar mah pan wali muhtar mah ngan 3 saumur hidup dunia ngan 3 pae hiji tambahan aya imamani ngan 2 aya autad ngan 4 Imam Syafi'i diangkat jadi wali autad kutub dina autad tah eta teh ngelehkeun guruna Tuan Syabdul Qadir tuh ngelehkeun guruna sarua bae tah naik bahkan guruna ge geus caritakeun bahwa murid kula anu bakal jadi kutubul aulia mah kula ge aya di handapeun nyana tah eta tergantung dah nah ieu nu bisa ngaijazahkeun teh anu belajar dibimbing nah kablah itu udah cerdas lempang sorangan ka timi mana ngamimitianana nah ieu nu dicaritakeun tadi dahaga urang hayang usul ilallah parabotna geus aya ilmuna kuari urang berangkat ninggalkeun dunia jeung makhluk menuju usul ilallah ku cara zikir jeung tafakur khidmat kanu jadi guru sesuai jeung aturan anak berangkatlah nah terus di dieu wa yaqulu al ahwalu mawahibu
diucapkan ari ahwal mah pamere wal maqamatu bakasib ai maqamat makom eta adalah diusaha wa kasbuha wa taqaddumul ahwal alaiha ka'annaha nataijuha ngasabna kana makom eta adalah diheulaan ku ahwal ka'annaha nataijuha seakan-akan natijah daripada awal eta adalah makom wa qaulul ahwal mawahib yakni ba'da taharuk tijal biha qaskuma ka khalqil awaid batur tipe ting sare ieu mah hudang kharqul adat ngaranna. Kemudian kitu batur dahar ieu mah henteu eta ngaranna kharqul adat. Batur manginum nya nama henteu batur beuh nu ngarokok ieu ngarokok kharqul adat ngaranna. Batur mah teu ngopi nya ngopi kharqul adat eta kabawa ku juri ge teh nopo sih. Batur mah keur ngaji eueuh nu nundutan nya nama nundutan khariqul adat sarua bae eta ge kabawa ku setan eta. Tak iko khariqul adat ye. Jadi adat-adat kebiasaan manusia, kebiasaan makhluk ditinggalkeun ku urang. Eta teh hese kumaha ngamimitiana. Nah, lamun urang eueuh guruan hese. Mantak makelah guru cing coba kumaha kieu. Ya guru beat ngaranna kuari hiji awas jauhan kabair mangga nyaho sia ka kabair nyaho besi kurang nyaho ditulis mantak Mama Bakri nulis heula kabair padahal mah geus loba dina kitab-kitab kabair tapi lantaran ieu endek dimuridkeun ieu kabair dage ditulis ku Mama Bakri sempur dina kitab torekatna nulisan heula nya na kabair teh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40 kabair asana jang teu 40 wae dina fikih mah pan ieu mah thariqah kabair teh ditambah lain urang eueuh guruan mah hese tapi lamun aya guruan jadinya ho sing gade ieu kabairnya ieu nya sing gade tah ieu sia kudu dijauhan ieu kabair teh dibaca ku muridna bo kabair teh urang mah nu nyaho teh mabok zina maling judi maehan eta kabair anu geus jelas tah kos kararitu gorenganan aya 40 dina tarekat mah kabair teh pandeg usul ka Allah beres nah ieu nu sogoirna ieu nu sogoirna leuwih loba sogoir geus tinggalkeun ku sia nu kabair tinggalkeun nu sogoir urang nuturkeun eta bakal khariqun lil adat naon sababna sebab beda jeung kitab fikih ku eta bae ge geus beda urang bakalna geus beda bakalna tah ku eta bae ge heulana encan nae ka ditu lantaran naon lantaran pugu jalurna batur bae nyebutkeun kabair teh nu tadi teh ya ieu mah macem-macem kabair sogoir teh macem-macem geus urang bakal beda jasa jeung batur dina tingkah-tingkah urang padahal urang teh can sakumaha kakarak ge datang ka sogoir jeung kabair jeung sogoir lantaran make doktrin kabair jeung sogoir eta sakieu kabair tah sakieu sogoir ku ngalaksanakeun eta bage urang geus kadele beda ge bakalna jeung batur geus bakal beda dahar mah dahar bae tapi daharna ukuranana ukuran jang salat bae mun urang ngalaksanakeun berarti mun urang ngalaksanakeun urang tepat mun urang teu ngalaksanakeun eta dosa dina ilmu tarekat mah leuwih ti kabutuhan dosa terus kabelah dina waro batu dakikul waro anjeun kudu nganya-nya kana apik sok timbulkeun di diri maneh apik awas mimiti dahareun kudu apik inumeun kudu apik awas kudu apik cak guru dina kitabna dibere kaapikan urang teh ieu awas kudu apik nya sing ade ba bogana kendaraan bogana baju dan lain sebagainya kudunya hokokot soranana diapik-apik urang bakal khariqun lil adat ku geus sakitu bae nuturkeun metode eta bae bakalna geus khariqun lil adat urang geus kabairna dijauhan sogoirna dijauhan warokna kurang ditimbulkeun ku ari kurang mulai yakin aya ka Gusti Allah pasrah ka Gusti Allah taslim jasa ka Gusti Allah geus aya sorangan bakal timbul
leban kabairna nu tadi geus ditauhan jauhan sogoirna geus kemudian warokna ku urang geus ditimbulkeun ku ari ku urang mah pasrah ka Gusti Allah teh geus aya nyai-nyayan sorangan bakal nyai-nyayan soaran otomatis bakal aya ngeunaheun hampa make metode ngaranna nah kuari geus eta mah urusanana kos kararitu nah kuari mulai mata jeung ceuli di ka Allah ulah ayana naon di jero hate kunu tadi geus dilaksanakeun urang geus bisa kos belajar nulis hayang bagus urang nulis atuh henteu nuturkeun tulisan teu henteu make metode digentur mah ye nyeun alif cara nyeun alif kos kieu ye urang dipagahan nyeun alifna kieu ye nyekel kalamna kieu penana nyokotna kieu ye tet nyeun alif nya ba kieu ye dideleukeun urang deuleu ye tah nyeun ba kos kieu set tak kos kieu terus ain ogin pak dideleukeun teu meunang teu deleukeun kieu ye carana lamun nyeun ain kieu set tuh eureun ka dieu puterkeun ieu kabuter-muterkeun kalamna kudu dideleukeun ku urang awas bisi salah puterkeun set puter ka dieu puter tet aya tipis kadal nyeun zal kieu ye tet tah sok eta bae heula teu meunang urang tulis nu lain nulis eta bae alif kudu akur meunang ti guru carana kieu cara lamun urang teu daek akur bae bebeja ka guru kok alif kula mah teu akur bae bengkok nu teu bagus bengkok mah oh balikan deui kieu ye carana tek set nah nyeun alif sok oh heueuh ba kok teu akur jeung guru bakal diakurkeun bebeja urang ka guru lamun can akur mun geus akur sok urang laksanakeun kurang nyeun alif teu meunang wakan nulis nu sejen-sejen eta bae heulanan geus rada akur-akur bebeja ka guru coba hasilna alif ba ta na kabeh geus akur ye rada akur naek dibere ngan sakadar saeutik bismillah we bismillah engke bakalna mencakup kana kabeh bisa bismillah akur jeung bismillah guru bakal akur ieu keur carita nulis eta bae heulanan akurkeun cara narikna timimiti alif bakna terus datang ka beres geus bae urang setor ka guru sok urang nulis naon bae ge bakal katurutan ku maneh nulis sok dek nulis naon eta kakarak hiji engke kana kripi kana dewani dan lain sebagainya dibere ke ku guru akur urang jadi make metode cara henteu kudu nurutan hiji-hiji cara di sakola teu kudu mun make guru mah alif bakna bae engke jang ripi ieu dewani ieu terus kabeh khot teh ku guru dibere rumus tak jadi bisa sorangan kayak kadituna nah ieu ibadah ge sarua ku guru dibere rumus bae ieu kabairna ieu tinggalkeun sogoirna ieu biar cara warokna ieu kos kieu warokna tah engke maneh hudang ti peuting mandi hudang ti peuting kabeh mandi wudu carana kumaha deuk mandi teh ya urang perasaan mayit dibere kunyana buku nata kumaha bakri bahwa urang teh mayit kemudian urang dipandian terus dibersihan urang teh mayit rarasaan teh mayit bae geus kudu boga perasaan bahwa urang teh keur dipandian mayit beres mayit wudu beres urang boga perasaan mayit bae terus beres terus urang teh make baju urang teh keur dibungkus mantak nu bagus mah nu putih abeh jadi mayit beneran ya. Terus perasaan mayit alah geus teu daya teu upaya ai mayit kumaha ai mayit mah didieukeun diuk dikedengkeun ngedeng digigirkeun gigir dinangkarakeun nangkarak nah ieu mayit ngaranna urang teh ti mimiti mandi wudu kudu boga perasaan mayit nah geus beres urang nangtung ieu teh mayit geus atuh aya anu ngarobah-robah sa Allah urang teh keur dirubah-robah ku Allah sok ku Allah dirobahkeun anak Allahu Akbar satungtung urang boga perasaan urang encan jadi kudu leungit perasaan urang teh kudu perasaan teh ku Allah ditakbirkeun ku Allah disidakepkeun ku Allah dirukukeun ku Allah disujudkeun ku Allah atuh hese nu mantak hese ge jadi wali micin perasaan diri bahwa diri eueuh nu aya Allah jadi ku Allah bae geus tah sebab naon atuh cak sato ilah geus sawabikul himam la tahriku aswarul aqdar geus dibejak geus dibere-bejak ku Syekh Ato ilah di awalna dina hikam sawabikul himam imah urang tujuan urang kahayang urang maksud urang
anu menggebu ieu teu beda jeung kuda sander sok geura la takhriku aswarul aqdar moal bisa ngabedah kana tabir-tabir kodrat iradat Allah papasen Allah sok urang kahayang kawin jeung si eta cak kudrat Allah ditakdirkeun moal jadi pamajikan urang pasti moal bae sejuta kali kahayang kawin jeung eta eueuh qadar Allah ti dituna tetep bae mun itu teu paeh urang nu paeh atawa direbut batur kana teu jadi bae geus jadi sadiakeun modal dek dagang urang ka ditu hibah urang hayang dagang sangeus dagang hayang kitu untung tapi dina qadarna bakal rugi bejejes sejuta kali modal ratusan puluhan miliaran juta eueuh qadar bakal untung mah rugi bae ji sawabikul himam la takhriku moal bisa tah eta teh dibuktikeun ku perasaan nu mantak ngaji hikam mah kudu dibalikeun macana cak guru teu kaharti guru bebeja maca hikam mah mun can dibalikeun can bisa lamun masih keneh kos kieu keneh bae lah tah mah lalagan maca hikam mah kudu dibalikeun sugan teh mah dibalikeun macana dibalikeun perasaan lamun urang can tibalik perasaan lain wali ragap bae diri urang mah kieu aya Allah aya naon dalilna aya dada melanana syariat keneh kudu kumaha tuh aya aing ye aing aya ye ku ari ye tina eueuh kana aya tah eta teh dalil ayana Allah ulah Allah aya dalilna aya aing atuh leutik amat ayana Allah didalilan ku urang pan ai dalil mah tunjang ai tunjang mah tuh kudu teger ari ieu Allah nu maha sagala-gala didalilan ku urang tibalik tuh geus mulai jih heueuh oge nya ngan sia ulah waka kadinya heulanan ieu mah keur carita ieu mah keur carita ieu mah keur dongeng sia mah sia bae heulanan ente bae heulanan mun ngaji tauhid da wujud artina aya nya aya Allah dada melana aya Allah aya dalilah aya dada melanana dada melan teh jadi dalil Allah sedengkeun cak ilmu mantek dalil teh hujah teh tunjang Allah teh maha sagala-galana ditunjang kudu eueuh teu kaharti cek saatoy lah mainnya aing mah tunjangna lemah amat kudu kumaha tuh urang aya ti eueuh ka aya ta ini dalilan ku ayana Allah tibalik tamun hikam geus maca hikam tibalik meunang ngaijazahkeun ka batur heulanan jadi lamun can tibalik can bisa nah ieu urang dituntun ku guru ieu kabairna tinggalkeun ieu sogoyeuna tinggalkeun warona tarik pasrahna ka Gusti Allah lamun urang geus pasrah jasa engke ge bakalna urang kos lalayangan wala layangan dibetot turun sanggeus dibetot turun dat naon garang-garangna digitukeun da diulur tuh ai osok masih ngadulang layangan penyaho dasar tukang ngadulang layangan kabeh urang ulur tarik kemat cet eureun kemat kakalerkeun nyet urang kos lang layangan dioper-oper kunu mentangna urang ge awak teh kos lang layangan bae dipentang ku Gusti Allah lempang sia diuk sia kicep sia dengekeun Gusti sia sok sia geus ta eta teh hese hayang datang ka perasaan bahwa urang teh aya dina tungtung curug Allah cek ngomong sompral nama tak ndek datang kadinya mun geus datang kadinya wali ngaranna maka baca hikamna dibalikeun sawabikul himam la tahriku aswarul aqdar kahayang urang teh moal bisa ngabedah kana qadar Allah atuh ai kos kitu mah urang tuturkeun atuh qadar Allah da kahayang tinggal kahayang ai cak qadar mah henteu bae urang henteu ai cak qadar heueuh bae urang nuturkeun qadar yuk atuh eta nu bagus mah cara nuturkeun qadar ieu lah kudu boga guru. Nah ieu nu hese ge dengan guruna eueuh cenah meureun ge atuh aya satungtung dunia aya can kiamat guru torekat aya coba cenah pangneangankeun atuh guru torekatna guru torekat mah kadang-kadang babarengan jeung urang kadang-kadang ngobrol jeung urang kok atuh teu nembongkeun jeung teu mere atuh pun siana can siap encan siap kacangna geus aya jagongna geus aya dek dipelakeun ari encan digaru-garu acan mah endeu kumaha melakna kacangna geus aya parena geus aya sawahna can dipacul-pacul acan mah atuh deuk kumaha ditandurkeunana
geus dideuleuheula kesiapan tanahna ieu nak dipelakan pare woh lamun geus diwaluku geus digaru geus siap kakarak ditembongkeun ieu bibitna kieu cara melakna ieu deuk melak kacang mana tanahna tah ieu zikirna geus aya nu deuk mere zikirna geus aya lahanna nu can aya dibalikeun ke bakal dibalik sorangan urang sababikul himam la takhriku aswarul aqdar jak kabeh ge ku qadar Allah atuh urang teh moal bisa nabrak kana qadar Allah kahayang tinggal kahayang ai bertentangan jeung qadar Allah nu menang kajen kuku mah ge urang hayang kawin jeung itu cak qadar Allah henteu bae urang embung kawin jeung itu cak qadar Allah kawin mah kawin bae urang teh hayang sugih cak qadar Allah susah-susah bae urang hayang susah cak qadar Allah sugih-sugih bae oh ai kitu mah atuh maningan ge urang pasrah kana qadar eta lah nu dimaksud ku wali eta lah nu dimaksud ku hikam ngan deuk pasrah kana qadar Allah na kudu aya nu nungtun nah ieu lah metodena nah ieu kakarak secara global hungkul oh jaheuh nya kos kitu tinggal pasrah ka qadar geus lamun urang pasrah ka qadar mah nikmat bae nikmat ngeunaheun moal aya ngarasulak ka Gusti Allah ngeunaheun jasa tiis kana hate urang kuari hirup datang ka dieu di naon gitu ngaran urang sadar ieu nang papasena Allah datang ka dieu teh geus beres tinggal urang kuari menuju ka hareup nu enggeus ka tukang teh dosa malulu berarti lantaran urang teh ieu ku sakieu ku salat 5 waktu jeung naon gitu ngaranna rawatibna jeung wiridanana engke di mana urang diangkat dari pangkat solihin eta salat urang teh asa dosa eta urang salat urang eta asa dosa diangkat jadi wali di pangkat solihin teh urang asa dosa urang teh nobatan kerja di solihin ge ieu teh teu kaburu bae henteu kaburu teh lain teu kaburu teh anggeus-anggeus ditobatan bae urang teh eta kos kitu jadi lain nobatan itu lain nobatan kabair sawe nobatan urang di pangkat solihin ge ieu teh teu anggeus-anggeus istighfar deui tah jadi kuari mah hayang tunduk kana qadar Allah nah ieu bakal timbul khawarik tidinya timbul sorangan wa kaunul ahwal mawahib yakni ba'da taharruk jalbiha ka taharrukil awaid wa huduri hal ki zikri hadir jeung riungan zikir lain riungan zikir cara urang lain khusus ahli-ahli beat ahli-ahli beat eta babarengan mungkin unggal poe mungkin saminggu sakali mungkin sabulan sakali aya perkumpulan disebut halqah riungan zikir itu bebas khusus bae jang ningkatkeun jeung guruna engke guruna mere cara la ilaha illallah ke kanyahoan salah ye salah ta zikirna salah gideugna make gideug heula make napas heula ke geus beres naik engke kanyahoan nu salah ke kanyahoan nu bener engke geus jadi nama teu kudu budak gideug geus jadi nama jak geus perasaan urang teh aya di lautan ilmu Allah urang aya perasaan aya di lautan basar Allah urang teh aya di lautan sama Allah hasil tapak urang teh geus tikelekep dina ilmu Allah geus bae urang keur kuku bage babarengan jeung Allah bae di masjid asa jeung Allah di majlis asa jeung Allah di mushola asa jeung Allah atuh di kota asa jeung Allah di leuweung asa jeung Allah nu matak nya mah teu kahalangan ku rame teu kahalangan ku nanaon sanajan di nu rame Allah bae hate teh nu rame-rame teu kadeuleu ku nyana sanajan kadeuleu eta teh dianggap punyana hiji we Allah bae teu kakarak secara global dong hulanan tah lit jadi wali teh ka khorkil awaid wa huduri hal kizikri wasima jeung ngadenge mata parugil batin ke anjuran-anjuran guru bari batin urang kosong nanaon hanya ngadengekeun we ti guru sehingga urang bisa meraktekeun naon hasil ti guru kosongkeun minal alaik tina alaqah tina dunia tina makhluk tina nafsu tina setan urang ngomong kitu ku hese amat ku cara metode nu tadi bakal eueuh sorangan urang kuari tita ulah resep karena dunia moal bisa kajen kukumaha ge dipaksakeun ge moal bisa lantaran urangna encan berangkat ketika urang geus berangkat nah kun ninggalkeun ieu resep dunia eueuh sorangan komo lamun urang geus dibere ku Gusti Allah kalazatan zauk ngeunah horenganan zikir teh ngeunah horenganan salat teh geus pohoan bae kana dunia dibere ngeunaheun salat teh Allahu akbar
hese nyaritakeunana ngeunah eta lantaran naon kasisi kagigir ka luhur ka hareup Allah sedengkeun urang teh nyieun Allah urang bebarengan jeung nu nyieun engke bakal balik ku Allah bakal ditanya ku Gusti Allah urangna kuari geus deukeut jeung Allah nikmat amat naon hartina jahe naonan naon hartina gadis Lampung naonan nu aya mah ribut malulu naonan naon hartina baby band naon hartina pabrik dibandingkan pancak Gusti Allah sia jeung boga sia panu aing sia jeung nu milik ku sia panu aing ai siana kuari jeung geus deukeut jeung aing teu nganggap urang kana naon nu aya nah iyalah sakadar metode cara heula geus urang ulah sosolonongan kuari mah urang keur syariat nyareat bae ngan urang sabisa-bisa naon anu sok dibacakeun ku guru dipraktekeun urang tuturkeun ulah ria sabisa-bisa urang ulah ujub sabisa-bisa urang jeung adab-adabanana sabisa-bisa urang eta ge sarua bae kos kitu ge ngan encan make bimbingan khusus doang ai dina zahir mah bakal akur jeung bakal ngeunaheun sarua salat ge ngan ngeunah biasa bae encan ngeunah nu sakumaha moal ngeunah nu sakumaha dibimbing ku guru ngeunah mah ngeunah tadi dah coba ge nu tadi dah urang usolli sejak kaula salat fardu zuhur 4 rakaat capek teh salat kos kitu teh lain lalagan capek bae sok tinggalkeun geura Allahu akbar Allah nu maha agung bakal hampang Allahu akbar ih ngeunaheun salat ti penting teh sababaraha rakaat ieu mah lain lalagaan kula mah wani sumpah lamun urang make Allahu akbar menang 4 menang 6 ge capek tapi orang lah Allah mah nyahoeun ieu urang nu mantak hudang ge dihudangkeun ku Gusti Allah nangtung tengah peuting ieu teh pan nyahona urang tahajud teh Gusti Allah atuh Allah teh nyahoeun men urang dijieun ge nyahoeun geus Allahu akbar hampang bakal ngeunaheun jasa ge salat ge lain dalagan sok buktikeun ge peuting tas tonton TV salat ieu mah buktikeun bae heulana ulah waka norekat heula ulah waka norekat ulah carita tasawuf carita salat bae heulan pinuh kayakinan Allahu akbar teu ceuli datang ka teu ngeunaheun bae kula mah wani sumpah Allahu akbar ngan eta teh kudu aya yakin atuh aing ieu hudang ti peuting dihudangkeun ge ku Gusti Allah haju ieu aing hudang ti peuting teh cak Gusti Allah tahajud atuh aing kunaon make jeung hese-hese Allah nu mere nyaho ka aing bahwa ieu teh tahajud haju ieu salat urang ku hese-hese teh geus ca Allah mah nyahoeun ieu Allahu akbar engke ge geus geudeun assalamualaikum Allahu akbar ih jahare ngeunaheun ieu nikmat ge datang ka jam 3:30 tas 3:30 istirahat reup hees urang jam 8 aya tahajud terus aya subuh henteu ngan ieu mah keur carita di dija baheula eta teh nurutan ahli tarekat eta lamun urang timbul yakin bakal ngeunaheun buktikeun ge urang ulah ngagugu bae syariat ulah je atuh aya kitu baca ngalepaskeun syariat mun masih kene kos kitu urang aya di makom syariat bae atuh teu naon los teu salah ngan moal ngeunah-ngeunah jak husuk mangke timbul tina yakin lain tina ngamaknaan ayat lain tina ngamaknaan lain tina napakuran keur salat husuk mah pamere Allah tina yakin urang keur awal lagi geus yakin Allahu akbar je cak Allah pinter sia salat ka aing je berarti sia geus nganggap jitu jasa ka aing teh geus nganggap hebat aing mah aing nyahoeun sesuai jeung aturan Allah ja Allah mah maha uninga aji nya boga kayakinan dingeunahkeun ku Gusti Allah aya jelema bodoh salat ngeunaheun aya jelema geus pangkat kiai teu ngeunaheun nu matak sok kali mah ulah waka nyaritakeun jauh-jauh teh heulanan ulah waka nu tadi mah jauh teh mun kukula dicaritakeun dina tulisan Mama Bakri panjang jasa eungap jasa ieu mah eta bae geus salat yakinkeun nang Allah Allahu akbar di jero eta teh geus aya niat ceuk ahli tarekat komo ceuk ahli hakikat Allahu akbar Habib Toha baheula Habib Toha lamun salat Allahu akbar Assalamualaikum beres geus jago jasa nu mantap aya teh pemuda salat cepat jasa urang sia cepat amat atuh aing salat leuletik tapi aing mah di jemping-jempingkeun we geus caknya mah trial meureun tapi kudu aya yakin lamun urang teh yakin tetep terjadi Allahu akbar yakin ulah yakinkeun mun cara tadi ge yakinkeun hudangna nang Allah peutingna nang nyieun Allah urangna ge digerakkeun ku Allah nyaho tahajud ge ti Gusti Allah atuh urang make sejak segala cak Allah weh kos aing jauh bae jeung sia
panai teh deket pugu gerak sia ge nang aing saeun amat sih heunya geus cek Imam Ghazali teh mah dek dahar nyokot piring sejak kaula nyokot piring dek dahar bego beureun tah mah dek minum sejak kaula nyokot gelas dek minum tolol beureun cek Imam Ghazali asal nyokot piring dek dahar asal nyokot gelas dek minum berarti asal nyokot sisir we dek apel atuh kayaon atuh kok gitu mah cek Imam Ghazali hese-hese teh atuh jelema geus ngantung berarti salat maka jeung sejak-sejak dicarakan orang ku Gusti Allah di makom torekat dicarekat di makom syariat mah henteu ngan engke makom syariat mah di akhiratna masih dipermasalahkeun lantaran aya keraguan-raguan eta mah ditarik teh ku syariat ari ieu mah ku yakin geus Allahu akbar mantap jasa geus ngeunalin ge coba ge ke urang rasakeun ti peuting kula mah sakitu bae ulah waka nyaritakeun torekat jeung hakikat nyaritakeun salat robah ku urang Allahu akbar bakal hayang deui salat engke mah engke ge ku pamajikan dieu ge we ulah salat bae ulah salat mah salat bae heulanan ya Allahu akbar pamajikan ge datang ka puyeungeun urang salat bae Allahu akbar kan teu hudang-hudang barangna impoten tah mah cek pamajikan sugan teh ngeunaheun salat cek dia aduh ampun diurut teh mah kuduna naikkeun carita nya jauh teuing urang carita kana khariqul adat tadi nyabit-nyabit hikam lamun urang nyaritakeun hikam bakal tibalik tan mantak balikeun maca hikam mah eta ti guru atuh da kumaha malikeunana kieu ye kumaha hese tuh urang nu ka ditu horeganan lain kitu tah mah bahasa guru balikeun kayakinan nu tadina Allah aya dalilna aya dada melana kuari mah lain aya dada melana dalilna aya Allah ngan teu meunang waka kitu lamun urang can endek berangkat Solo ulah tetep bae mah mantak teu pati dijerokeun teh ge beusi urang pindah ulah urang ke makom syarat bae makom seke lamun geus beat mulai teh kitu sorangan oh jah heueuh gerak urang ternyata digerakkeun ku Gusti Allah horenganan je atuh hirupna ge nang pamere Allah geus datang ka ajal mah dicabut ku Allah atuh kunaon atuh urang meta sorangan nu mantap ulah meta sorangan arif nafsaka minat tadbir senangkeun diri maneh tina uras-urus dunia pamaqoma bihi gairuka anka la takum bihi binafsik di mana-mana urusan dunia aya nu ngurus Allah ulah sok milu-milu ngurus siapa ibadah ka Gusti Allah dunia aya nu ngurus urang mah lain aya ibadah nu dititah ku Allah henteu ari dunia nu diurus ku Allah ku urang diurus aya sia ikut campur urusan aing cek Allah bloon amat balikeun ku urang eta mah makom syariat lamun dimakomkeun makom hakikat teu meunang urang urusan dunia turun pangkat urang aya sir bae hayang kana dunia turun pangkat kunaon dipake ka hayang jata mah urusan aing anu diudag-udag ge ku aing teu dibere mah henteu bae cak Gusti Allah anu henteu diudag-udag ge ku aing dibere bae yakinkeun urusan aing teh mah siapa bae madep ka aing bisa araredan ieu lamun diteruskeun bisa araredan datang ka ieu mah ieu ka pamajikan warung urusan teh kunaon geus kumaha Allah bae mah batak diselang-selang gak iya bahaya ngaji hikam mah bahaya ngaji iya bahaya batak diselang-selang ieu mah asal nyaho bae heula engke lamun praktek mah kitu sorangan urang ge isuk-isuk sorangan urang lamun diuk bae neuleuh jelema hilir mudik ya Allah ya Rabbi salamet tamoal teh si jelema ngudag-ngudag nu ka pabrik nu ka pasar pan geus diurus ku Allah kok make diudag-udag asana cilaka komo lamun teu make aturan syariat aya maling teh aya korupsi teh duh cilaka jasa eta teh napakuran eta bae ge waduh teu bae bari diuk ibadah nu panggede-gedean tafakur saatin afdalu moh bing sabaraha tah tanyakeun Habib Rojak ge nu mah teh Habib Rojak mah tilok salatnya nama tafakur bae bari ngaroko nya nama siet beak rokok meuli deui nya nama ajeuna mah salat henteu tafakur henteu geus di luar dugaan geus kadinya mah geus hese bae iwal tinu ngalaksanakeun nu nya engke kanyahoan si itu norekat sebenarnya mah si itu norekat teu kudu bebejak kanyahoan naon tina langkah-langkah pagawean jeung tingkah bakal kanyahoan sorang nyambung ke nanya di mana menang sana datang kitu bae atuh kula tak bae ka Bandung begitu ka Bandung atuh pan santri loba jasa kunaon tuh dipanggil di mana kenging sanad jih nyahoeun ti mana teu nyahoeun terus dibawa ku nyana ka Bandung naik mobil kayak ditanya deui ti mana encan buka rahasia di mana kenging sanad ujang
sakalincan 2 kalincan 3 kalinya nah di mana oh abdi kenging ti abah emang saha abah kan kanyahoan kunyana padahal salat bareng jeung batur naon bareng jeung batur sagala rupa bareng malah mah batur mah leuwih hararebat kula mah biasa-biasa bae kanyahoan jak kuari ge sanajan kuari kanyahoan nu boga sanad jeung nu henteu mah sarua jeung nu keur cicintaan jeung henteu atuh kanyahoan culak-culek bae neuleuan jam bae boga SMS ya lain deui ngaji rada kebelnya hujan deui aduh dibalas deui ku nyana ka ditu SMS na hujan wallahu a'lam bissawab.